Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tah Abah bade midamel deui video anu anyar. Tah ulah poho wari-wari dulur-dulur. Abah teh nuju aya di Cijapati. Tah Abah teh na bade video di enggah bisi katagihan buka Amang Tajudin. Tah ieu nu ngaran Amang Tajudin teh buka tinggalan ku wari-wari. Oke, upami tos beres video Abah buka we Amang Tajudin anu apuk-apukan di Gunung Cijapati teh. Abah teh Abah rek atrok-atrokan yeuh rek medar video anu enggak. Mudah-mudahan wargi-wargi dulur-dulur anu resep kana video Abah nah sok tonton ngan ulah hilang follow video Abah teh, follow subscribe. Nah tinggalin ikuti mami sia tah ieu kebon cengek aya satangkal oge mun katingali muh peuy. Tingali aya waluh Cina lejet palih dinya ge ieu tangkal apuket ngan acan berbuah keur berbunga we di luhur tinggalan. Tah Abah berapuk-apukan ka gunung tingali ayeuna mah di Palewah Kidul tinggalan eta gunung naon Bang? Gunung Cijapati. Tah Abah da kamari mah linglung ayeuna mah tos apal ieu Abah teh ka Cijapati teh ayeuna mah katinggal pisan ku Abah tinggalan kapalih kader. Tah aya naon anu lumpat ya, aduh aya londok. Tah wari-wari anu beungeut Abah teh wajah Abah teh ieu anu ngaranna Amang Tajudin. Amang Tajudin anu video di Cijapati Amang Tajudin. Sok Jang ka dieu Jang sekalian Jang. Sekalian Jang. Tinggalan ayeuna teh musim hujan musim kemarau katingali pisan Abah pegunungan tuh anu hampir we ti kosewat Abah ka dieu tuh tinggalan aduh tinggalan aya di pegunungan mun jelajah ti di Surti ti tadina ti di Sawang ti anggalna Abah teh ngapuk-apukan ka Gunung Cijapati teh. Nah ciptaan Allah mah matak kawari-wari ka dulur-dulur matak kataji nu ningalina Abah apuk-apukan matak betah nu ningalna tingali Abah teh aya di Gunung Cijapati teh ieu. Tah kakaruhun-karuhun anu tos marayeunan ti alam dunya aya di alam makbaroh aya di alam kubur. Mudah-mudahan sing ditarampi iman Islamna dihapunten samudaya kalapatanana ditempatkeun anu mulia muga Allah Subhanahu wa taala sing jadi ahli surga. Nah ieu teh ngaranna kebon jahe. Jahe jahe teh janda herang lamun tangkal kadu mah janda keren duda keren tinggalan. Tah handapna aya kebon hui anu sok dijualan di pinggir nagreg teh ieu ti dieu geuning ieu kebon huina tuh tingali kebon sampo meni eces tuh tangkal ka bambu amun ceuk bahasa Jawa mah pring cenah pring teh tangkal awi tah tuh tinggalan. Abah ka dieu jalan teh ngajalajah petualangan kanggo teuing Abah teh sanaos hari Jumat teh sakedap deui Abah rek Jumatan heula tah aduh. Nah Abah sape nepikeun ka ngaheho Abah eureun heula di dieu. Alhamdulillah rabbil alamin. Nuhun wargi-wargi dulur-dulur karunya ka Abah sing apuk-apukan follow atuh Abah teh cenah anu ikuti Abah teh. Tah anu ngaran Amang Tajudin teh ieu tuh ningali nu nuduh-nuduh gunung anu luhur teh tuh anu aya di tatar Cijapati teh kebon awi meni ngampar tuh tingali tangkal kayu meni laluhur ayeuna mah ayeuna mah dilestarikeun ku pengelolana ge. Sabab ngaran gunung mah tapi ayeuna mah kadangkala disewa ku petani tomat. Gunungnya dipanalakan tapi daripada sia-sia teu ngahasilkeun pasti digararap daripada
ngagegemung pinuku tangka-tangka teu berguna mending dipelakan, mending di tanaman, tah tanam singkong, nah gunung Tuhan itu ku abah dituduhkeun apalih ku tanah tingali gunung anu luhur teh tuh nu aya di Tatar Cijapati teh katingali eces jentre ciptaan Allah mah moal aya nu sulit jeung bangga pasti jadi moal ngabohong Allah mah sabab manusia mah ngan syukur boga kahayang wungkul tanpa berjuang mah moal terkabul tah perjuangan anu harus di gawean teh perjuangan manusia mah demi kepentingan mata kurang sinyaah ka diri pribadi ya sinyaah ka keluarga margi lamun teu dipinyaah ku urang tong boro nih nyaah ka diri batur di sorangan ge diruruksak mata gampang nyaah ka batur kedah nyaah heula ka diri pribadi pek omean sing bener urang teh ulah daek mabok daek tukang mabok tukang tarok muka nerok urang mah jalma anu kitu teh teu nyaah ka dirina cilaka ku pamalah sorangan cilaka ku laku ti jual itu lampah teh nyata kalakuan sorangan mata boro-boro nyaah ka diri batur diri sorangan ge diruruksa pika nyaah mah urang kali supaya engke nyalametkeun ka urang sadaya ka ibu ramana sabab lamun tanpa didikan kadangkala urang kali bisa ngerekep ka ibu ramana wakabat teu meunang didikan ti orang tua mun aya kahayang teh lamun teu dilaksanakeun ku kolotna teh wah amuk-amukan sagala dibantingkeun tungtungna bisa ngabunuh ka kolot teh tah lamun budak soleh mah pang jadi kieu teh jasa kolot pang bisa jadi pejabat teh keur leutik keur opa teh disusuk di dungdung teh ngambela anu jadi anak teh disakolahkeun dipasantrenkeun geuningan ayeuna kapetik hasilna kaala buahna geuningan jadi pejabat jadi menteri jadi tukang bisnis akibat naon kanya hiburan mah matak sinya kapurang kalih teh mung tan terlanjur sok sakolahkeun sing jujur ngarahnya ka ibu rama sok pasantrenkeun ngarah teu heueuh diparun datang dirumpak tah wargi-wargi lamun hayang gaduh murang kali soleh didik sabab kolot mah titipan urang lamun titipanana urang bisa ngarawatna pasti bakal ngabagjakeun ka urang tapi lamun urang titipanana teu dimangpaatkeun bakal cilaka kunaon bongan anakna teu dididik matak ngadidik murang kalih mah kudu ti leuleutik supaya nurut aya kasieun ku kolot abah mah moal panjang nu dipedar moal panjang nu dicaritakeun abah rek ngucapkeun wabillahi taufik wal hidayah wal hinayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh